Sampurasun. Mana gue sakio pengerti siapa teh? Sol bawangkong saya nama. Kesabaran aing geus beak. Bereskeun da. Yap. Geus kang laku aing. Bapana, binungna, anakna ayeuna matok ka di urang papa sakalian. Aing. Hati-hati. Ijing lah, ku aing ge kuduan kelar meni kudu riweuh ngajaran doge di dinya sia mah.